kakarsana Kiai Haji Encep Aang waktu sinarang tempat di Haturanan. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله هداه طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله هداه صلوا على النبي محمد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daun salam sayur kentang nu ngajawab salam mudah-mudahan sing lalunas hutang. Astagfirullahaladzim. Kadang wamina kenceng eta hutangna rada loba. Alhamdulillah loba hutang alhamdulillah we. Kapetir jalan aler ka makam jalan sempit anu hadir manis seueur nu ngajawab salam manis saeutik daun salam tangkal sawit nu ngajawab salam mudah-mudahan sing laloba duit bikin kenceng we pidiweuteun pepejeh ngadenge pengumuman kades duit deui ratusan juta ngan asa teu narima cek seueur teh atau pan dipake bangunan lenjang maneh itu tuh ketransparan ke pemerintahan. Alhamdulillah mudah-mudahan sing saroleh pamimpina amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi amantu billah bismillahi la haula wala quwata illa billah. Alhamdulillahilladzi ja'ala hadza jam'ana insyaallah jam'an mubarakah wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan maghfirah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa khairu khalqillah. Allahumma fashalli wa sallim wa barik ala dzatil muhammadati wa rahmatil munazzalah Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa nabiyyina Muhammadin Ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa ma'walah ay wa man tabi'ahudahu ila yaumil qiyamah amma ba'du. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Utslu ma uhiya ilaika minal kitabi wa aqimis salah. Al-ayah ayat samimil ayah. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam as-salatu mi'rajul mu'minin. Wa qala du'a Allahumma barik lana fi rajaba wa sya'bana wa baligna ramadana wa ghasil maqasidana wa amin. Pan bieu ngadoana ge ngaruleng mana molototan aing itu. Baca doana bareng berkah ieu doa dibacangan di bulan Rajab jeung Roah Hungkul. Datang ka Syawal tara dibaca deui. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadana wa hasil maqasidana. Di ujung can maca Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Eta doa lain atau geus doa baca we. Dan menang ieu di panitia palasmanan mah tuh. Shadaqallahul azim wa shadaqa rasul habibun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wasyakirin. Walhamdulillahi rabbil kahatur ti payun pemandu waktu penata acara nu puji sim kuring dipihormat sahibul auqat. Urang doakeun mudah-mudahan anjeunna sing tambi-tambi kaberkahan ti Allah Subhanahu wa taala. Hadratil mukarramin, para alimil ulama warasatul anbiya, para kesepuhan tokoh agama kiai ajengan haji dan hajah nu puji sim kuring dipihormat wabil khusus pangaresa guru urang sadayana Kang Ustad Endang Rosidi nu puji sim kuring dipihormat. Oge teu kalangkungan kakersa Kang Ustad Idis. Oge kalangkungan kakersa Kang Ustad Udin Supriyana. Oge pun lanceuk Kang Ustad Ade wabil khusus sahibul wasilah. Pun rai pangaresa Kang Ustad Hendar. Nyatana anjeunna kaleresan masih dalam suasana pengantin Rabu. Hah? Pengantin baru nu kot molotot. Pengantin baru urang doakeun rumah tanggina sing barokah. Ya Allah ya Robbal, atuh para guru nu hadir wengi ayeuna, para tokoh agama miwah tokoh masyarakat sadayana, urang daroakeun sing tambih-tambih manfaat hirupna amin. Sing gampil milik sinarang rizkina, atuh sing soleh-soleha turunanana. Ya Allah ya Robbal, utami nasim kuring aturkeun rebu nuhun laksa katika bingahan kasegenap para panitia penyelenggara peringatan Isra wal Mi'raj baginda Nabiuna Muhammad nu dipayunan ku keluarga besar daripada Irmas Masjid Al Hikmah beserta jajaran kepanitiaan. Luar biasa suara kesepuhan Kiai untuk acara ini kami pasrahkan kepada para pemuda. Begitu luar biasa. Apresiasi daripada tokoh masyarakat dan tokoh agama juga kesepuhan dari saya pribadi. Naon sababna? Sabab memang kudu geus aya regenerasi. Subhanul yaum rijalul ghad. Pemuda di zaman sekarang gambaran pemimpin di masa yang akan datang. Orang tua cukup mengarahkan dan membimbing. Biarkan pergerakan anak-anak muda biar semangat. Insya mudah-mudahan ya lembur ngagaduhan Irmas remaja Masjid Al Hikmah beserta panitia yang berjuang mensiarkan agama Allah. Mudah-mudahan sing dijadikan qaryatun thayyibatun wa rabbun ghafur amin. Ya Allah ya Rabbal, utami nasim kuring aturkeun rebu nuhun laksa katika bingahan asa berat nanggung berat juhun berat narima keunana ningali nu hadir sakieu lobana alhamdulillah. Dugi kang alet ngengkeuy ngabandalet sorak-soraknya tang pinang memang orang desa Mekar Karya kampungna kampung poho. Waringin ngetes berarti asli orang dia nu hadir. Waringin Karya kampung telar. Bisa jadi jadi telur kena. Kampung telar nu hadir poe ayeuna sakieu lobana alhamdulillah. Memang orang Waringin Karya geus kajamparing ka angin-angin ka tortah ka unggal nagara kana pangaosan mah Gararto. Alhamdulillah. Malah cek AA Ustad Hendar cenah lamun rutinitas ibu-ibu teh nepi ka teu asupan. Eueuh we di jero mah. Teuing kamararahna eta. Eleh kurutinan kaum bapak, bapak-bapak mun rutinan di masjid cek Bapak DKM cenah nepi ka kaluar-luar eta. Di jero nama areuweuhan. Sanes kitu ieu mah luar biasa hadir rarajin alhamdulillah. Mudah-mudahan nu hadir sing para ranjang umur, sing rarampang rizkina, sing barokah hirupna, sing hasil cita-citana, sing soleh-soleha turunanana. Ya Allah ya Rabbal, supados teu nyangkolong kana waktos ngaganggu kana waktu urang puput bae kana puhuna, urang ala kana muarana, urang udag pamaksadanana. Urang taram bae ieu pangaosanana insya
Kakarak ceramah wing dina bangku mobil naon ieu. Tapi genahan bisa puputeran ya mah. Jadi ciga anu dina TV teh mamah dedeh. Mun wing mah aang ledeh. Jamaah nu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, peringatan Isra wal Mi'raj baginda Nabiuna Muhammad yang diadakan oleh keluarga besar Masjid Al-Hikmah. Judul ti panitia taat sumembah ka Gusti Allah nurut tumut kana sunnah Rasul salawasna mugia urang sareng kenging syafaat kahalangan sirah maneh saeutik kieu. Eta kenging syafaat ti anjeunna Dewan Kemakmuran Masjid Al-Hikmah. Ka resepnya Masya Allah. Anjaka aing make baju bodas ayeuna. Jadi siga sapaket jeung hadroh aing geus kitu. Teu naon ya. Mudah-mudahan hadroh sing barokah amin. Ya Allah ya Robbal. Ibu bapak jamaah nu ku Allah muliakeun, peringatan Isra wal Mi'raj baginda Rasul jadikan momentum untuk bersama kita meningkatkan iman takwa ke Allah Subhanahu wa ta'ala. Isra Mi'raj adalah kejadian yang begitu agung luar biasa. Isra Mi'raj asup kana kategori mukjizat Nabi terbesar setelah Al-Qur'an. Dumasar kanal ieu kajadian moal pati terjadi lamun teu aya sebab dina samemehna leres teu. Magi cek Allah wali kulli syai'in sababa, dan dari segala sesuatu itu ada penyebabna. Kunaon masyarakat waringin karya dina poe ayeuna nu jauh daek ngajugjug, nu anggang daek dararatang, malah nu deukeut tadi keneh daek ngaralet, daek ngorbankeun waktosna pikeun hadir kana undangan panitia dina poe ayeuna. Kunaon atuku ah gitu bantuan lah cari cingguan. Bapak-bapak mau cicing dihareup wayahna kudu nembalan. Bagian alok dihareup. Kunaon ibu bapak daek datang ke tempat ieu, diuk di tempat ieu poe ayeuna? Jawabanana kusabab aya undangan pangaosan hadir Isra. Apakah unggal poe di halaman ieu aya masang tenda? Apakah unggal poe di dieu nyieun panggung? Teu saur Hendar oge ieu teh acara di masjid ngan masjidna sedikit halamanna mantak ditarik ka dieu. Oh luar biasa. Intina mah insyaallah masjidna tambih barokah tambih manfaat amin. Ya Allah ya Robbal. Ta jawabanana kusabab keur aya acara Isra Mi'raj kami dari yuk di dieu. Namun teu percanten ieu ucapan sim kuning jajal isukan ka dieu deui. Mau arek naon cenah hulang-hulang kos nu gelo. Nah iya mah kusabab aya acara we mantak pararantes tu jauh ngajugjug nu anggang datang nu deukeut ngaleut oge rek hadiran tolab ilmi tujuan minari ridho Gusti turta syafaat baginda Nabi. Jamaah nu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Begitupun baginda Rasul kunaon di Isra Mi'rajkeun eta aya penyebabna. Naon atuh sabab Isra Mi'raj teh aang naon? Da geuning loba para mubalik para kiai anu nyurahkeun riwayat-riwayat daripada ulama. Begitu banyak daripada penyebab Isra Mi'rajna Nabi. Mohon leres da loba ibu penyebab Isra Mi'raj Nabi teh. Saha anu mana nu bener sadayana ge bener nganu paling pasti apal kana penyebab Isra Mi'raj iwati Gusti anu memang Gusti nu Isra Mi'rajkeun kanjeng Nabi. Lantas ulama seueur anu ngarewayaatkeun di antawisna saur para ulama dina pada harita kanjeng Nabi nuju dirungrung kabingung ngambah sagara kasusah ngukuntit leuwih kasedih. Jalaran dina tahun eta kanjeng Nabi dikantun kudua sosok manusia anu marulya anu janten pengaruh dina perjalanan hirup baginda Nabiuna Muhammad. Saha nu maot teh ang hiji wafat paman beliau Abi Thalib, orang yang menemani beliau dari usia 6 tahun. Sabab dina kitab Sirah Nabawiyah geus diuningakeun bahwasanna Rasul dalam kandungan sudah wafat ayahanda tercinta. Lahir ke alam dunia usia 4 tahun wafat ibunda tercinta setelah pulang zarah daripada makom ayahanda Said Abdullah. Atau eta para jamaah sadayana
umur 4 tahun Kanjeng Nabi linggih sinarang cicing diurus kuno janten eyangna nyatana Abdul Muthalib. Usia Rasul sampai ke 6 tahun berarti 2 tahun saja bersama Abdul Muthalib. Wafatlah kakek beliau, Rasul tinggal bersama pamannya bernama Abi Thalib. Di usia 8 tahun Rasul sudah mandiri, geus bisa milu usaha berdagang. Untuk apa? Teu ngarepotkeun batur. Maka dina kitab Majmu' fis Sunnati Syar'iyyah dicaritakeun kata Bunda Khadijah kehebatan baginda Rasul di antawis akhlakna naon? Tahmilu kalla, hirup geus prihatin ti leuleuh. Maka luar biasa jelema lamun diajar perih ti leutik geus gede babari menang perah. Tapi lamun leutik geus loba diajar bunga datang ka gede susah hese repot. Maka sanajan urang mampu sing qanaah, sanajan urang boga kana jadi anak sing tiasa ngaturna. Anak hayang sapedah beulikeun ngan beres syarat heug wae hayang sapedah mah apal heula juz 30 juz amma bere tang-tangan. Supaya anjeunna diajar di mana aya kahayang jeung berhasil dina kahayang anjeunna kudu aya usaha. Lainnya atah yang motor beulikeun isukan katabrak cilaka geus santah budak teh. Kitu Rasul eta usia 8 tahun cicing jeung mamangna Abi Thalib Rasul geus ngingiring dagang ka negeri Syam. Usia Rasul teu acan balik di bawah 17 tahun Rasul sudah punya gelar daripada masyarakat negeri Syam, Al-Amin, anak muda yang terpercaya. Alhamdulillah. Haja langsung dipesek akhlak Rasul sabab dirinya ayat turut tumut karena sunnah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ajarkeun ka anak urang sok uing nanya orang dia anak urang 8 tahun geus bisa usaha borora ayeuna mah paling main hap. Nah budak ayeuna mah kan terjerat dengan game online. Datang ka gede tina game online terjerumus karena naon? Judi on. Banyak anak-anak muda sekarang yang terjerumus dengan judi online, betul? Percaya saya insyaallah sok miluan ngariung jeung irmas masjid supaya loba ngariung kumpul wa khulatuhum as-solihin berkumpul dengan orang-orang yang soleh supaya kabawa soleh. Mun ngumpul jeung nu salah najan teu oge ke pipilueun lila-lila mah kababawa. Mun ayeuna pan di pos ronda kitu. Tah. Nah. Anjir, goblok. Eta aing sok aya ngarewat pos ronda budak ora kitu. Meureun padua aing nyaho ti mana aing ngecek batur. Nyahueun meureun kitu. Masya bejaan ka anak urang harewosan dengan lagu Haji Roma Irama judi. Tah kitu. Menjanjikan kemenangan judi. Tah kitu. Menjanjikan kekayaan bohong. Cing kencang atuh nyebut bohong nah. Cing tarik bu bohong siap. Bisa ditaros ku caroge mamah ngaji menang naon bohong gitu. Kalaupun kau menang itu awal dari kekalahan bohong. Kalaupun kau kaya itu awal dari kemiskinan judi. Wow, amazing. Tuh jamaah muyakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Begitupun baginda Rasul, wafatnya Abi Thalib memukul batinnya Nabi. Can lami Abi Thalib wafat. Cek sakaul mah 2 minggu, aya nyebutkeun 3 minggu, aya nyebutkeun 2 bulan, 3 bulan. Tapi yang paling pasti kaul paling masyhur 1 tahun rejeung wafat Abi Thalib dengan Siti Khadijah. Maka memukul batinnya Kanjeng Rasul, baginda Rasul ge boga sifat aradul basyariyah, sifat kemanusiaan. Di mana Kanjeng Rasul ge gaduh rumaos, gasluh rasa, orang yang dicinta pergi meninggalkannya selama-lamanya. Rasul pun berduka. Kalau sudah tiada baru terasa bahwa kehadirannya sungguh berharga. Sungguh berat aku rasa kehilangan. Anjay. Pokoknya masih palen eleh gua ini. Anjakal aing teu miluan. Sungguh berat
berat aku rasa hidup tanpa dia. Kalau sudah tiada baru terasa. Masya atau kumaha teu sedih nabu ditinggalkeun awewe solehah bari paman anu bager. Ibu lamun boga salaki bager maot sedih henteu. Mun boga anak maot soleh teh sedih henteu. Sedih lamun boga indung atawa kolot maot sedih henteu. Sedih manusiawi. Lamun ibu boga salaki salingkuh wae ngabadung wae heg maot sedih henteu. Manipuasi eta manembalanana. Berarti Kang yang menjadikan mereka bersedih bukan statusmu sebagai suami, tapi status kebaikanmu saat menjadi suami. Bener teh? Dalamun bagur mapan moal tengah gigik ibu-ibu teh. Teu nyangka bapana maot. Asa kara kamari rumah tangga teh. Mun ceuk aing marek maot teh ngomong heula. Atuh kumaha ngomong rek maot. Maena kitu nyahueun rek maot. Paingan kamari asa noelan wae. Ampuran neng. Meureunan hayang dibere jatah terakhir. Geuning kitu Gusti Hari maot mah tara ngomong. Atuh da mau ngomong mah hirup keneh berarti. Datang Bapak Pak Kades, datang Pak RT, datang Pak DKM, datang Pak Ustad ngalayat ngabring. Assalamualaikum. Cek Ahendar teh. Waalaikumsalam. Cing sabar ibu gandeng belegug. Ulah sok ngajarkeun sabar keur kieu mah. Nyeri belegug. Kumaha aing urusan jeung Bang Emok. Saya mah aya nyeri urusan si Emok. Sing sabar da orang bakal nuturkeun. Mohon nuturkeun manuturkeun. Ngan ieu mah inget kana hirup jeung manehna. Ti mimiti rumah tangga sangsara tunggara lieu kawaragap taya nete semplek incak semplak keret pakeun pusat ban kokoro nyoso balangsak rosa. Balangsak hirup baheula. Nepi ka ayeuna balangsak keneh. Berarti perubahan atau kitu mah. Boleh menangisi orang yang meninggal, ngan ulah sote berlebih-lebih. Pot gugulupu kada. Bapana pokona mah aing melo. Cek Amil teh oke kayak dikubur duaan. Teu jadi aing mah mending balik deui. Boleh menangis bias, apalagi yang wafat Siti Khadijah. Wanita terhebat sealam dunia Siti Khadijah mah ibu. Masya Allah. Masuk karena kategori 4 wanita terbaik. Khadijah, Fatimah, Aisyah, Asiyah jeung Maryam. Khadijah, Fatimah, Asiyah, Maryam. Itu 4 wanita terbaik sealam dunia. Karak opat nunggus dijamin ke surga mah. Khadijah, Fatimah, Asiyah, Maryam. Cemimin, Cetitin, Rodiah, Masna. Encan puguh eta mah. Si Odah komo jauh eta mah. Aya ngaran Mimin aya. Si Mumun aya Mumun, Ceuun aya Ceuun. Hei ku araya wae tangaran di mana-mana. Kamari ge ceramah di Arab Saudi aya eta Mimin mah eta. Masya Allah, mudah-mudahan we ieu mah nu hadir calon surga sadayana. Bunda Khadijah wanita spesial. Bahkan pun saat wafatnya Bunda Khadijah, Rasul tetap mengingat Bunda Khadijah. Pernah Rasul kulem jeung Siti Aisyah. Eta Rasul ngagundamkeun Siti Khadijah. Khadijah, Gusti bayangkeun ece mun sare jeung lalaki, jeung salaki eta salaki ngagundamkeun awe sejen ngamuk moal. Moal teu diduruk jeung kasurna. Siti Aisyah mah hudang ngagugahkeun Rasul, Gusti hapunten diwagel bobona, kunaon geulis. Sanes tadi salirat ngagero-gero Khadijah. Nah teu bisa mopohokeun Khadijah, teu tiasa hampura geulis. Pan ieu aya Aisyah di dieu, apakah tidak bisa Aisyah menggantikan Khadijah? Geulis, anjeun boga tempat yang terbaik dalam hatiku, Khadijah pun punya tempat tersendiri dalam hatiku. Jangan pernah kau mau dibanding-bandingkan, karena saat kau ingin dibandingkan dengan orang lain, hampura geulis. Lamun kaula rek jujur, jejerkeun sarebu Aisyah, adukeun jeung hiji Khadijah, kaula bakal tetep milih hiji Khadijah tibatan sarebu Aisyah. Masya sawios Gusti rumaos
ngan eta ku hebat-hebat teh Teteh Khadijah teh aya akhlak naon Gusti aya akhlak naon dina Teteh Khadijah teh maksudna kaula rek nuturkeun sugan we kaula ge dipikadeudeuh ka payuna langkung ti ayeuna nya da pasti nya Gusti naon akhlakna Khadijah itu wanita sejati surti ngarti kana kahayang salaki. Aku pernah menginginkan air susu kambing pulang berdakwah leuseuh hayang minum cai susu kambing yang stamina. Ningali Bunda Khadijah teh kerepot di dapur kaula mah inisiatif we kana kandang kambing sorangan meres cai susu kambing sorangan barang keur meres cai susu kambing teh kaleret ku Siti Khadijah langsung gumujeng lari lumpat eta Siti Khadijah nepak leungeun kaula bari nyebatkeun Gusti mangga ieu teukeun beheung kaula sirah kaula kadekeun nah aku hayang kos kieu ge kudu teu nyarios ka abdi pan aya abdi Khadijah Gusti geus teu diperyogikeun abdi ku salira miwarang we hayang mereskeun susu kambing mah ku abdi ge moal teu nolak pan anjeun keur sibuk keur kaula engkau yang paling utama tiada ada urusan yang lain selain urusan mengurus dirimu wahai Rasulna Allah geus calik we Gusti ku abdi dipangmereskeun ayeuna susu kambing hayang sabaraha gelas tah Khadijah mah beda jeung Khadijah waringin karya si eta mah salaki nyeuneuh kopi sorangan teh atoheun mah hah tah kitu Indonesia bisa nyeduh kopi sorangan itu teh woy ka aing teh beda cek uing oge malah Rasul itu kalau pulang berdakwah dinanti di depan rumah ibu salaki teh ibu osok nuan salaki hareupeun panto osok ngantong wah tanggal meureun nyaho gajian karak ditungguan hareupeun panto bener teu kadang-kadang Rasul mah enon salaki urang mah datang ge diantep ku urang Siti Khadijah mah diantos lain diantep datang teh assalamualaikum alaikassalam apa kata Nabi baiti jannati rumahku adalah surgaku Gusti beda jeung Khadijah waringin karya salaki datang assalamualaikum kumsalam akang balik neng geus nyaho nyaho ti mana bauna ka ambe nya suara ada cowong deui najis Masya cium leungeun salaki teh sakatu kali mencium tangan suami gugur 7.000 dosa nu leutik 1.400 koni corocok pokona mah surga eta mah yakin maaf pahalana loba dina kitab Fadilatul Amal dina bab rumah tangga ibu-ibu tuh lebih gampang mencari pahala tibatan kumaha teu gampangna awewe maka surga. Lamun daek seorang istri nyium tarang salaki pahalana sarua jeung nyium Hajar Aswad. Komo mun salakina hideung mah. Anggap we boga Ka'bah di imah. Terus soal subuh teh kecrok bari tawaf. Labbaik Allahumma labbaik. Incer ku sia hideungna labbaik la syarika lak labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak bismillahi Allahu akbar. Salakina huay wah. Majikan utah beda Masya Allah itulah Bunda Khadijah makangning eta mangkanya itu ulama besar Al-Maqpurah Kiai Haji Muhammad Maimun Zubair itu sering bersolawat mengagung atau memuji-muji tentang akhlak dengan syairan-syairan Bunda Khadijah saduna fid dunya fauzuna fil ukhra bi Khadijatal kubra wa Fatimataz Zahra saduna fid dunya ukhra bi Khadijatal kubra wa Fatimataz Zahra bi Khadijatal kubra wa Fatimataz Zahra saduna fid dunya Allah fawzuna fil ukhra bi Khadijatal kubra wa Fatimataz Zahra saduna fid dunya fawzuna fil ukhra bi Khadijatal kubra wa Fatimataz Zahra
خديجة الكبرى وفاطمة الزهراء يا أهيل الإحسان والعطاء والغفران غراة للجيران إنكم بأدرى يا أهيل الإسعاد والعطاء والإرفاد غراة يا أسياد إنكم بأدرى صدونا بالدنيا الله صدونا بالأكرام بخديجة الكبرى فاطمة الزهراء خديجة الكبرى وفاطمة الزهراء يا أهيل المطلوب والعطاء المنعوب غراة للمغروب إنكم بأدرى يا أهيل المطلوب والعطاء المنعوب غراة للمغروب إنكم بأدرى صدونا في الدنيا الله فوزنا في الأكرام خديجة الكبرى وفاطمة الزهراء خديجة الكبرى وفاطمة الزهراء Allahumma sholli wa sallim wa barik. Oke, itu para jamaah hebatna Siti Khadijah sampai pun Rasul pulang berdakwah disambut di depan rumah, dibawa ke lebat bumi, eta geus di lebat bumi ditawisan pikeun bobo di pangkonan Siti Khadijah eta kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pulang dakwah teh Gusti manawi lelah sok mangga Gusti bobo dina pangkuan abdi. Ibu pernah salaki balik di kebon ditawaran hees di pangku pan hese urang di pangku kanjeng Rasul teh saling membelai dibelai. Bunda Rasul menatap wajah Khadijah mematap wajah baginda Rasul. Tajam-tajam tatakatamu aduh masya dibelai eta kanjeng Rasul bungaheun dikitu-kitu ku Siti Khadijah sehingga Rasul menggoda Siti Khadijah danati wa qad khilna kikal badri ajmala fadhalat fuadi fiha waki mudalila duh neng gening tenyana gelis lir bulan purnama jadi buah di hati anak midedeh ka bina-bina mun teu emut kana qadar tinang tos anak teh sasar aduh Gusti paparin abdi sobar emutkeun nasib jeung qadar masya. Itu cek al-maghfurlah Kiai Haji Muhammad Arif Soleh mah sakedik we hampura pangersakana ieu di umum bisi anu ngarekam bisi lepat paham. Jadi al-fakir ang balap muda bukan daripada keturunan al-maghfurlah Ki balap sanes abdi mah meureunan muhibin teh jalmi anu ngefans nu mika cinta ka anjeunna. Alhamdulillah jeung keluargana juga dekat atau alhamdulillah ai masalah sanad ilmu memang nyambung lewat muridna. Janten upami ka Kiai balap mah teu dugi da teu kayuswaan simkuring awal masantren 2002 di Kabupaten Bandung Gunung Halu Pondok Pesantren Al-Fatah. Ternyata 2004 al-maghfurlah Mama Arif Soleh ngantunkeun. Jadi teu nyampe ai langsung diajar cacahan ka anjeunna mah ngan diajar ka jalmi anu sami jeung mirip jeung anjeunna dina dakwahna. Pangarsa guru simkuring al-maghfurlah Kiai Haji Entong Sumardi. Mudah-mudahan dua-duana sing menang kabagjaan di alam barzah amin. Ya Allah ya Robbal, karena bisingan lepat paham di wartosan teh nya keur usum ayeuna teh pan bab nasab teh dirungkad-rungkadkeun.
Urang mah ulah pipilueun nya, lebih baik mencintai, lebih baik salah mencintai daripada salah membenci. Keun urang mah nu penting mah ka ulama ka ahbaib moal kumaha ge urang mika deudeuh mika cinta. Adapun kalau ada sifat kemanusiaannya, sifat buruk dalam dirina eta mah ciri kamanusiaan ulah wakasa ukur turunan incu jauh ti Kanjeng Nabi dalah langsung anak Nabi bernama Kanan, anak Nabi Nuh alaihissalam. Ai memang waktuna cilaka mah cilaka. Jadi urang mah ulah ningali sifatna, ulah ningali kana dirina, urang mah ningali kana sifatna bae alus atuh tuturkeuneun teu alus ulah kudu ditutur. Tapi jangan sampai dalam hati kita ada kebencian, karena saat kita benci dengan keburukan seseorang maka kita pun sudah berbuat buruk terhadap orang itu. Atuh sarwana urang ge goreng jeung anjeunna lamun anjeunna aya kagorengan, naudzubillah. Begitulah Bunda Khadijah romantisna ece. Eta Bunda Khadijah nangis ditanya kuanya Rasul kunaon geulis ceuri kunaon. Tulangku sudah rapuh, rambutku sudah beruban wahai Rasulnya Allah, usiaku sudah berlanjut. Siga nama usia kaulah ge mualila, kaulah bakal tirar ti alam dunia, sedangkan perjuanganmu masih panjang wahai Rasulnya Allah. Aku inginkan engkau enggak usah tanggung menjadikan aku bagian daripada perjuanganmu. Bisi kaulah geus maot, anjeun butuh bekal jang berjuang anjeun melaan agama Allah. Gali we kuburan Khadijah, cokot tulangna jual pake berjuang di jalan Gusti Allah. Masya panjarang pamajikan nu total modal kitu teh hese. Hese. Salaki butuh modal diinjeuman ku pamajikan ge. Aya minta tara dibere. Geulis naon butuh modal jang usaha. Duit di mana? Kamari make kongkorong, leungit ku ucing eta. Disumput-sumput banda oge salaki keur butuh mah. Bener teh. Bahkan pun Pak Khadijah hebatnya saat mau wafat bilang sama Siti Fatimah putrinya, "Geulis, siga nama usia mamah mualami aya naon umi wartoskeun ka Kanjeng Nabi lamun mamah tos tilar ti alam dunya, lamun mamah ngantunkeun wayahna mamah hoyong jasad mamah dibungkus salah sawios nu ngabungkusna teh lembaran kain bungkusna teh lain saukur kain kapan, mamah hayang dibungkus ku sorban Nabi tilas nampi wahyu nuju di Gua Hiro. Wartoskeun ka bapak anjeun mamah rek nyarios nyalira teu wantun bisi ngaberatkeun ka hayang mamah kanu jadi salaki." Ya Allah, hayang sorban urut ge Kang kuat sieun bebeja ka salaki. Beda jeung Khadijah waringin karya. COD unggah poe tara bebeja. Kedeung-kedeung paket. Bisi aya Kang pamajikan mode kitu mun motong make kain kapan make lakban we. Tong digotong make keranda bikeun ka JNT. Bebeja heula bisi salaki berat mayarna. Insya bener Kang wafat Bunda Khadijah, Rasul nuju nangis di deketan ku Bunda Fatimah. "Ayah Gusti, aya naon geulis? Tos Gusti sing ridho, mohon ridho." Daca keterangan ge wala yajtami usnani wala yaftarikoni illa biqadain wa qadar. Moal bisa ngahiji moal bisa pisah tanpa kodo jeung qadar. Ieu mah geus katangtuan Allah ridho akang oge geulis. "Nya Gusti ngan eta mamah teh aya kahoyong memeh ngantunkeun teh nyarios ka abdi." "Hoyong naon indung anjeun?" "Hoyong di kapanan salah sawios kapanna teh hayang sorban anjeun nu narima wahyu ti Gusti Allah." Gusti geulis Khadijah permintaan segitu sederhana meni kudu bebeja lewat anak. Ulah wakas sorban geulis nyawa dipenta dibikeun ku anjeun sabab kaula cinta ka anjeun sabener-benerna. Masya. Tapi begitulah orang mulia pasti dimuliakeun. Datang malaikat Jibril membawa kain kapan 5 kain kapan dibikin ka Kanjeng Rasul. "Assalamualaikum ya Rasulullah." "Waalaikumsalam." "Aya naon Jibril?" "Datang wahyu." "Sanes Gusti." "Naon?" "Ieu aya oleh-oleh ti surga." "Naon?" "Yeuh kain kapan ti surga mungguh piwarang ku Gusti Allah pasihkeun ka Khadijah." Nah geuning pan Khadijah hungkul ieu mah geuning 5 lembar jang saha, hiji jang Khadijah, hiji jang anjeun, hiji jang minantu anjeun Ali, hiji jang putri anjeun Fatimah geus 4, hiji deui jang Hasan incu anjeun. "Ari incu kaulah Husain kumaha Jibril?" "Husain moal di kapanan Gusti. Husain bakal mati terbunuh syahid moal kudu di kapanan moal kudu di salatan." Gusti pamajikan ge can dimakamkeun geus aya kabar Husain bakal dibunuh lamun pantar urang moal teu ngamuk. Beuh urang mah emangna ge Allah mah teu adil. Padahal mah RT we payahan teh Gusti coba eta. Hamun urang kitu hampura Pak RT heureuy aing mah. Ai Rasul mah tumarima alhamdulillah. Maka di dieu lah
sobarna Nabi, prihatinnya Nabi dibayar ku Allah dengan pangbubungah luar biasa dari sekian banyak Nabi dan Rasulna Allah ngan hiji-hijina nu diberangkatkeun Isra Mi'raj saha Kanjeng Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan orang diaku jadi umatna asup ka surga jeung anjeun amin. Ya Allah ya Robbal, eta salah sawios penyebabna. Ari kisah perjalananna banyak dina kitab Bainama, kitab Dardir. Geus dicarioskeun seueur tentang perjalanan mulia baginda Nabi. Di mana Rasul berangkat Kang? Lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Ti peuting ti Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa, ti masjid ka masjid. Perjalanan suci berangkat dari tempat yang suci, finish di tempat yang suci, kembali kepada tempat yang suci. Maksudna ieu saloba-lobana tempat Allah mere tempatnya tanah masjid. Berarti gambaran di dunia ieu tempat paling mulia adalah Maka Rasul berangkat lain ti pasar ka pasar, lain ti kape ka kape, lain ti warung ka warung, lain ti bumi ka bumi, tapi berangkat na Rasul teh ti masjid ka masjid. Hayu atuh geura balik urang ka masjid, makmurkeun masjid, ramekeun masjid, karena perjalanan suci ada pada dalam masjid. Atuh nanaonan urang ge sami pancek Rasul as-sholatu mi'rajul mu'minin. Salat itu tempat alat naikna jelema nu iman. Mun hayang bener urang imana, mun hayang bener urang salatna, teangan tempat panggenah-genahna munggu Allah. Nyatana tempat terbaik dalam ibadah adalah ngan ieu aya istisna kecuali untuk seorang wanita. Wanita tempat terbaik ibadah lain awe mah salat nu pangalusna jeroim. Mun lalaki salat pangalus tempatna adalah di masjid, di musol. Bahkan cek Allah na Al-Qur'an, innama ya'muru masajidallahi man amana billah. Sesungguhnya orang yang mau memakmurkan masjidnya Allah, mereka lah orang-orang yang beriman kepada Allah. Datang ke masjid tempat nu mulia. Mantakang kolot baheula mah geuning sok nyebutkeun masjid teh sinonimnya, bahasa kesamaannya masjid itu sok digambarkeun gedung luhur. Bahasa kolot eta wing rada resep Kang, wing makana pagelaran wayang golek seni Sunda asli Jawa Barat. Pan memang ari Jawa nu sejen mah pan wayang kulit, Jawa Barat mah wayang gol. Baheulana mah alat dakwahna saha Sunan Kalijaga, ayeuna mah alat dakwahna dalang. Emang dakwah kitu nonton golek, maaf Kang. Urang mah sih nonton golek teh nungguan peuting datangna. Da peuting sok geus mulai rame, saya si Cepot Dewala Semar karak rame. Pada ti mimiti sok dangukeun eta dalang lamun muka murwa bahasana. Bubuka wayang teh nitah urang ibadah. Ngan urang we teh pati tenget dan nungguan bodorna hungkul. Kos ayeuna ceramah engge nyaho sebagian mah hayang aing loba ngabodor ieu teh. Geus ngaharewos wae ka Ustad Hendar ibu mah atuhna sok rame Ustad heueuh nyaho cai teh. Geus biasa. Da kitu pan aya hadir ngaji model kos kieu mah lain kos rutinan. Semua jamaahna teh umum pangarsa, anggap nu hadir 100 urang padahal mah lebihnya, lebih teu. Anggap we 100 urang, 20 urang resep ngaji, 20 urang resep bodor, 20 urang resep tegas, 20 urang resep santai, 20 urang bebas. 20 urang resep ngaji, mun wing ceramah cacalawakan we teu puguh teu make dalil bari teu nyambung jeung bahasan panitia, eta akan kecewa yang 20 orang. Tapi 20 orang resep bodor mun aing ngaji serius we. Jamaah Isra teh berjalan, Mi'raj teh naik. Jadi Isra teh jalan, Mi'raj naik. Jadi naik. Tuh aing mah kitu geus seuri ngomong. Kang, aya eta ibu-ibu mun ngaji teh ngarepkeun teh rame na we. Mun teu rame teh aing diomongkeun. Mun cenah ngaji teh kamari mah tunduh di dinya mah gagal mau balik teh anjir. Disebut gagal mau balik teh. Tapi 20 orang resep nu tegas seserebeta aya nu resepeun. Aya nu resep santai wae aya. Anu bebas wae 20 orang aya sih mah. Rek penceramah model kumaha kajeun nu penting balik menang berkat tah ieu tah. Tiung ngengsol sih mah tara bener Pak. Tuh diomekeun si eta berarti jelema nanya. Mantak hampura we ngaji kos kieu mah disulang seling. Kemudian direkam kipan media, orang mah nggak hadir semuanya di Ainu asli mah hadir pannya insya, malah pak gedang ti salam ka salam teh merhatikeun, tapi kan nu media mah kadang-kadang dipotong-potong.
Tapi ieu mah Ilham TV, youtuberna jujur, bebeja. Ustad saya suka merekam ustad, biarin silahkan. Saya dapat penghasilan ustad, heuh syukur. Saya bagikan sebagian ke anak yatim, alus. Ngajan teu mereka aing oge. Ka aing masuk merokok 2 bungkus main nama eta. Pertama panggil mau 4 bungkus jadi ngurangan gitu kumaha ya teh. Tapi saya mengamanahkan bagi orang-orang yang mau merekam saya silahkan ngan wayahna mun ngupload ulah sapotong-sapotong pulkeun. Kabeh aing dipotong-potong jadi usirahan. Maksudna naon kadang jelema teh kitu. Sok wani netizen ngahukuman padahal teu hadiran henteu. Komen, wah ceramah teh ngabodor wae. Balas ku aing kajeun nu penting anu manggil gitu. Daripada sia komentar we nu manggil cah. Wah kadang-kadang Kang eta aya bae nu komentar ka aing teh pedesna cenah. Ceramah ka dieu ka ditu ngaji geus nepi ka mana. Balas we ku aing. Sia ngaji geus manfaat nepi ka mana kudu gitukeun we ayo. Heueuh naon atuh kikituan leres teu. Makasih mukuring mah atoh teu atoh di rekam-rekam teh hampura be we mah atoh teu atohna atuh meureunna jadi melebarkan sayap wasilah eta oge anjeunna mah jujur lamun anu menta jadwal teh sok dibere nomor uing tara nomor manehna tapi aneh eta nyahuan wae jadwal aing di Karawang di mana ge nyahuan si eta mah tadi geus ngomong Ustaz nanti malam juga masih di Karawang ya iya saya udah dapat Sherlock ngelehkeun aing cai teh aing ge can meunang ti panitia sia geus meunang geuningan Masya Allah tuh Kang geuning osok geuningnya dalang muka pagelaran wayang kos kitu bahasana gedung duhur ya kali samun pagulingan mantap ya tukang salon mun hajatan nyunatan omat pake deui salon ieu bagus Kang ieu doakeun sing ka surga tukang salona jeung salona bawa ka gua kitu ya sepi sing trim pepetetan samya murak baling bing lan jeruk manis prakteng tem goongna eueuh dihin pinas ti pelambang sineka maneka waranaya maneka warna moal diteruskeun eueuh nu nyawer gedung duhur kali sambung masjid hiji gedung anu luhur parantinga hiji masjid nama kejong masjid buah-buah hotel teu bisa buah-buah imah teu bisa buah-buah kafe teu bisa naon sababna gedung duhur bahasana gedung anu luhur darajatna lain bangunanana eueuh tempat nu darajat pangmulyana tempat bangunan di dunia iwati mas nama kejong mulia jemaah ka masjid tidak semanaya bisa kabe asup we hanya nanya ka orang dia ari nu head meunang cicing di jero masjid nu junub meunang asup ka masjid nu ngajuru menang di jero masjid teu meunang geus kitab sapina geus ngabahas pahara manjang nu teu boga wudu pahara manjang nu teu boga anu haid pahara nu junub geus ditinggalikeun di jerona aya di antabusna anu haid teh teu meunang cicing di mas bahkan ngalewatna ge haram ka masjid nu haid mah lamun paur ucat acet getih darah haidna jangan jaga keapikan tapi ayeuna sih gampang aya ieu pembalut hese jadi moal cucat cecet moalnya lain jorok ieu mah pikih kudu dibejakeun jadi saukur lempang hungkul mah teu cicing menang asal ulah ucat ecet darah headnakeun bagian ulama pikir di dewe eta mah rutinan dipesek malila intina tidak sembarangan orang boleh masuk ke dalam mas coba urang boga imah megah profilan geus mang ratus juta poh warna catna ge gold anjir gold teh emas nepi ka orang Jawa ditempel-tempelkeun di imah emas luar biasa hebat imahna nu head menang tak suka imah nu junub menang tak suka imah menang sepiting trim pagulingan tempat anu sepi ing pamrih rame ing gawe maka adab-adaban di jero masjid gak boleh kita mengobrolkan perkara dunia teu meunang ngomongkeun dagang bisnis di jero masjid teu meunang i masjid mah tempat nu sepi perkara dunia menta mah kalau perkara dunia meunang ngan ulah soteh ngobrol sesama manusia perkara dunia di jero masjid tuh pepetetan samya murag bakal maruragan rahmat jang saha muragna eta rahmat Allah teh baling bing lan jeruk manis murag rahmat teh jang baling bing
balingbing jelema lain da kolot mah kitu baheula sok make siloka siloso teh bahasa eta lamun teu dibuka balingbing teh tong tingali ngaranna tapi tingali rupana ari balingbing kumaha rupana sok meser balingbing potongan ku ece eta balingbing bakal ngabentuk seperti bintang nu ngabogaan congo 5 siki maksudna nu menang rahmat Allah teh balingbing bimakna congona 5 mun hayang menang rahmat Allah sing daek ngamakmurkeun salat berjamaah di masjid 5 waktu. Gening eta dalang alus nitah ka masjid 5 waktu. Depan orang mah ka masjid rata-rata kumaha nafsu geunahna lain 5 waktu tapi kumaha magrib keur nyalse daek. Subuh tunduh embung we. Mentak katingali magrib 3 jajar, subuh 3-an ngajajar. Komo deui kedeung deui bulan Ramadan. Aya daek ka masjid tinggal sepuh hungkul panu istiqomah. Jam 3 para haderek hadayana nguningakon waos kantun 3 paur mencek urang mah saur meureunnya paur mangga nu teu acan hararudang geurah hararudang ari geus hudang mah pek geurah salare deui. Taki-aki ngahudangkeun subuh adzan subuh teu beres tepi ka lohor. Poho ujungna ya aki-aki poho. Angan age poho atuh hese. Cek mamum teh naon Mbah naon teh salat kitu naon atuh baralik deui aki-aki balik teh salat kitu naon tinggal 3-an CS-na hungkul hayo gerak komat oke bos komat mah lod leungit tajwid eueuh nyangkut dina huntu tinggal hiji ekbar asyhadu alla ilaha illallah asyhadu anna muhammadar rasulullah hayya ala shalah hayya ala falah sorodot samping na morosot alah sarung aing leueur amat goblok kodok mati si sholah ekbar la ilaha illallah alah ka mana sarung aing tenang aing make kolor sia teh puguh dicakalan ku manehanana ajak baturna hayo sianu adan sianu qomat sianu imam goblok emang surga jang aing doang meureun maju imam saurang Allahu akbar hinna sholati manuk sisuki we tiba heula Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Cek makmum teh dolin Mbah dolin. Lila kana dolin. 1 jam kemudian ghairil maghdubi alaihim waladdallin di tukang duaan ampun sebut ampun rewas aki-aki Bismillahirrahmanirrahim Yasin di tukang protes anjay Yasin Fatihah ge sajam komo maca Yasin beres lohor ya subuh ajak imam Allah aing kaceplosan sugan aing teh malam Jumatan ya mangkaning aing teu apal Yasin saapalna we wal Qur'anil hakim innaka laminal mursalin ala siratal ladzina an'amta alaihim dolin deui aki-aki nyerah ya aki-aki alah mending sia nu jadi imam kunaon aing imam mah kapanggih ruku aing ganti imam leuwih kolot 2 tahun
Allahu akbar. Beres Fatihah nu pendek we aing mah. Bismillahirrahmanirrahim. Tabuat yada abilah kabiwat tabuat yada abilah kabiwat tabuat yada. Mewek saurang dihareup. Aing yada deui yada deui. Ka mana sambunganana? Nyerah si eta. Nyempot we saurang di pojok. Dia embung imam eueuh ganti aing salat ke kakarak. Kajen diajar doakan aku kawan-kawan maju ya imam kakarak ngai jam setengah 7 anjay geus beurang goblok ayo gancang usolli fardhu subrang Allah ada geus beurang. Beres Fatihah nu pendek mah beres ya. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar fasholli li rabbika wanhar. Inna a'tainakal kautsar fasholli li rabbika wanhar. Inna pasti kautsar deui aing ge. Inna kamana ya. Cek baturna lillahi inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allahu akbar. Barang ruku ngalia ka tukang nuduan geus maot baturna. Geus maot mewek akhirna eta imam. CS aing maot goblok. Abah udang goblok. Aing mangan maca innalillahi lain sia titah pae. Udang. Orang aki-aki bentak bercanda. Najis. Aki-aki edan gitu. Masya. Ayo bapak-bapak. Cing aing sok kieu aing masuk ngarusak gitu. Ini geus kieu najis aing. Hayo we aing sok dicarekan ku panitia. Gara-gara mau balik tah jadi baru pesing sajadah mushola. Masya. Maksudnya regenerasi Kang lain ngalelewe lain diajar regenerasi irmas mulai ajakan supaya diajar ngaji supaya bisa engke jadi pengganti RT RW lurah mababari nu hese mah pengganti pamimpin majelis taklim musola masjid hararese maka nu anom dukung ku urang ku nu sepuh bimbing arahkeun nu anom insya terus nggak sajam lebih lanjut hampura ahendarnya rada lami ya biar can beres soalna biasanya mah sajam mun leuwih menyalembur we gitu geus gampang lah. Berangkat Kanjeng Rasul ti Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa dina kitab bainama dicarioskeun Rasul eureun dina 5 tempat. Hiji tanah Thayyibah, nu kadua Sajaratu Musa kota Madian, nu kadua nu katilu Bukit Tursina, nu kaopat Baitul Lahmi, nu kalima Masjidil Aqsa. Eta perjalanan Isra. Nu kadua nyatana perjalanan Mi'raj di Masjidil Aqsa. Naik ka mana nu dugina Isra Mi'raj teh? Jawab we ku urang kalawan pasti jeung yakin mi'rajna ka Allah subhanahu. Oh berarti kitu mah Allah bisa ditetapkan ti ayeuna bahwasana Allah aya di luhur sabab Allah nage manggil Rasul ka luhur. Maaf ai hampura eta mah para jamaah sadayana mun urusan jeung Allah laisa fi zaman wala yaudu alaihil makan. Allah itu tidak terikat waktu jeung teu butuh kana tempat. Lantas Rasul ka luhur eta mah pamanggil Gusti Allah. Mahana sabab lamun rek dibukakeun di antara penyebabna oge ibu aya perdebatan antara langit jeung bumi pada hayang kaanjangan ku Kanjeng Nabi. Maka Mi'raj eta memang naikna ka luhur tapi bukan bimakna Allah aya di luhur. Eta mah Mi'raj tempatna baginda Nabiuna Muhammad. Podesim kuring dipanggil ku saha ku pangarsa DKM Masjid Al Hikmah punten belum tentu ketika saya dipanggil naik kana panggung DKM lagi milu ka panggung aya di panggung teh DKM ayeuna teu aya ge budak hadro aya ge ahendar eta teh gambaran hungkur kana manusia ge bisa mode kitu komode ka Gusti Allah. Lantas pendakna Allah jeung Rasul kumaha carana geus yakini ku iman laisa kamisli syai'un. Adapun perjumpaan Nabi dengan Rasul moal sarua jeung jumpana abdi jeung para bapa di dieu moal sami jeung jumpana abdi jeung para ibu di dieu jumpana Rasul jeung Allah laisa kamisli syai'un teu nyarupaan makhluk hiji rupa model kumaha wae oge. Nu paling pasti kewajiban urang meyakini Isra Mi'raj adalah mukjizat Nabi anugerah
perintah ti ilahi lamun urusan jeung Gusti Allah innama amruhu ida arada syai'an ayyaqula lahu kun. Ngan urang mah tinggal ngambil pelajaran we sabab nuju mi'raj seueur Rasul eta ditinggalikeun hal-hal yang begitu luar biasa. Di antawisna Kanjeng Rasul para jamaah ditinggalikeun bae ku Gusti Allah. Aya sekelompok jalma anu keur ngaulkeun benih pepelakan barang diaurkeun eta pepelakan langsung jadi harita keneh. Beres dipelak langsung jadi, beres jadi bisa dipanen harita keneh, beres dipanen jadi deui tanpa melak dipanen deui jadi deui dipanen jadi. Man haula'i ya Jibril. Contoh orang model seperti apa mereka itu wahai Jibril? Eta teh contoh jang umat anjeun jaga wahai Muhammad. Model kumaha nya amalna? Al mujahiduna fisabilillah anu daek jihad di jalan Gusti. Ku hartana muhun gaduh harta anggo syiar agama Allah. Maka ayana Isra Mi'raj teh pan heuyeug leungeun antai tangan orang waringin karya khususna orang kampung Telar. Aing jadi kana endog wae ingetna kampung Telar alhamdulillah. Naon atuh manfaatna sedekah insyaallah kahadean nu bakal datang ka urang. Uing nanya ari orang dieu nganggap Rajaban ngayakeun pangajian alus apa goreng. Maka lamun geus alus tadi Ahendar geus ngabahas sakedik manjaa bil hasanati falahu asyru amsalihah. Satu kebaikan yang dikeluarkan 10 balasan ti Gusti. Bahkan cek Rasul mana kosomalun abdi min sodako muang ngurangan harta jelema lamun dipake sedekah bal yazdad balik ta nambah insya teu boga harta berjuanglah engkau dengan tenaga nu bisa masak haok jadikeun seksi konsumsi bagian pernyanguan perparasmanan nu tanah nu bursa bersihna bagus jadikeun seksi kebersihan dina Rajaban. Pokokna mah beres acara lapangan tempat kudu rapih. Aqua gelas kudu eueuh sama kudu rapi. Eta berjuang dengan tenaga. Tenda bantuan ngaruagna, salon gotong bawa jual ke pasar. Kumaha be yang penting mah orang berjuang. Acenah wing mah teu boga tenaga, doakeun acara sing lancar. Bersatu membantu cukup dengan doa ge teu masalah. Dukung sok budak ngora berjuang maneh kolot mah geus ripuh lah. Pokona sing lancar doakeun ku Abah. Kayak mun ayeuna kurang bagus bejaan ku Abah, keur Abah mah yang susah mah kieu kitu. Makana teh kitu Ahendar di antawis alasan saya lamun dipanggil ngaos teh kitu ece uing mah alhamdulillah sok ngabejaan. Hiji panggung ulah jangkung teuing, ieu panggung standarisasi para mubalik. Keunah rek mubalik model kumaha ge dibere panggung sakieu mah. Mun luhur teuing otomatis jamaah kudu rada jauh, semakin berjarak ceramah semakin moal geunah ngobrolna. Gitu, beres salon sing bagus ieu salonna. Moal nepi suara uing tanpa tukang salon mah. Pos nu edan aing di panggung susurang. Mantak tong disepelekeun tugas tukang salon teh. Capean ge manehna jeung uing mah ce. Uing mah datang jam 9:30 jam 10 naik memelor kudu geus balik. Sim kuring tah. Sok menang amplop. Tong ngomong laun aing mah boga sabda pangrungu aing mah. Baheula ijazah ka Gatot Kaca aing mah. Teu aing mah teu ngarepkeun amplop, nu penting mah doana. Ngan hirup kudu loba dulur. Duit wae nya. Ceramah mah ceramah tok minggiran amplop daripada cicing di imah mending ceramah di imah mah sok ngalobakeun ulang-ulang. Hutang emang maneh ngahutang wae aing mah tara. Masya Allah tuh jamaah doakeun para pejuang acara teh panitia teh lain diomongkeun. Insya Allah eta jelema-jelema nu daek jihad di jalan Gusti Allah. Mudah-mudahan kabeh amal sedekah orang ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya Allah ya Rabbal berangkat teh Kanjeng Nabi para dulur jamaah sadayana ka hiji tempat anu di mana eta tempat ditinggalikeun bae ku Gusti Allah. Loba jalma-jalma ibu anu disodorkeun ku Gusti Allah padaharan langsung nampan ti jero surga. Ngan eta daging nu sakitu nikmatna di jero surga dibawa disodorkeun ka hiji manusia. Bari disodorkeun langeun sabelahna malaikat nu belah kenca leungeun malaikat tu kenca disodorkeun daging busuk tina neraka. Barang ditingali ieu jalma-jalma ngadaharan daging busuk tibatan daging nu ngeunah di surga. Ma huwa Jibril saha itu lalaki Jibril umat anjeun Muhammad umat kaula umat salira Muhammad. Naon atuh Jibril dosana nepi ka ku Gusti Allah disiksa model kos kitu. Kunaon
atuhku Gusti eta teh gambaran jalma-jalma anu keur hirup di alam duniana geus boga pamajikan anu halal ger anjeuna balanja di luar jajan salingkuh ti pamajikanana zina jeung awewe nu haram pikeun dirina. Naon hahu-hahu aing mah ngabejaan hukum jiga nu aya aing mah teu nyaho ngabejaan sok Kang Ustad Hendrar apaleun sok aya dina bayeuna mah dina kitab bayeuna mah dicarioskeun aya jelema anu disuguhan daging nu ngeunah malah dahar daging anu busuk dina surga nu ngeunah malah dahar busuk anu dina neraka eta teh gambaran jelema nu bodoh belet boga pamajikan halal ditonggengkeun dijejak di kumaha ge bebas dalam artian naon wa asiruhun nabil ma'ruf tetep pergaulilah istrimu dengan yang baik tapi bukan berarti apa-apa pemajikan mah hak nu jadi salaki Kang eta we nu halal nu geus puguh tong make kudu-kudu balanja karena keur usum eta teh gara-gara media ieu naudzu loba nu salingkuh gara-gara media joget-joget dina HP di-like ku lalaki dibales minta nomor ketemuan zina tukangan salaki lain lalaki hungkul perukal kitu potong sungahuai ku lalaki emang dina kitabna dicontohan lalak tapi bukan berarti wanita ge eueuh rame ayeuna tuh na Facebook rewat berviral tong sebutkeun bisi gibah ngomongkeun batur terus rame kanyahoan awana mah buntulan hitut nu ayeuna mah wah pokona mah lah geus lieur tapi sabagus-bagusna awewe lamun lain hakna akang eta haram bagambarkan daging dina jero neraka. Mudah-mudahan salaki ibu bapak-bapak termasuk sim kuring sadayana mudah-mudahan sing jarikeun salaki-salaki anu soleh ya Allah ya Robbal sarua awe-awe ge sing saroleha sadayana amin ya Allah ya Robbal mudah-mudahan urang dihampura dosa ku Gusti Allah amin hiji deui kudu adil tadi jang lalak ayeuna jang awel Rasulullah ge mendakan di tengah perjalanan Mi'raj ditinggalikeun hiji wanoja nu geulisna ka bina-bina geulis ka wanti-wantiana mali warna geulis bawa ngajadi enda bawati kudrat pamenteung ngadaun seueur bibir ipis dijeruk sapasi gadondang geus sapotong pangamul kumukung halisna ngajeler pae mun ditili ketigigir sinden kabeh disawang ti tukang ditetep ti hareup Rasul ningali hiji awewe ni geulisna di atas rata-rata kos bidadari surga wajahna ngan hanjakal tina beheungna kadampa suku saukur kulit jeung tulang eueuh dagingan mahia Jibril saha itu Jibril umat anjeun Muhammad umat kaula umat salira naon dosana ai wajana alus awakna ruksak Jibril boga dosa seueur Gusti naon diantawisna tara salat getol netepanana ulah nu 5 waktu wajib sunnah qobliyah ba'diyah duha hajat sok dilaksanakeun Gusti sugan anjeun namanya tara ka Mekah 5 kali ka Mekah nage Gusti Haji Muhyiddin mah eleh Haji Muhyiddin mana Jibril tah tukang bubur naik haji geuning maneh nyaho kiaina we nu edan da eueuh na kitabna mah eueuh na kitabna mah eta mah aing we nambahan saeutik sugan eta awewe Jibril tara zakat ulah waka zakat anu wajib ngan satahun sakali maeh nama Gusti unggah poe ge sodako sugan maeh nama tara puasa ulah Ramadan anjeunna mah Senin Kamis ge getol Jibril sugan eta awewe tara ngaji rutinan di majlis taklim getol Gusti mun mangkat ngaji Minggu balik Sabtu sia teh mah atuh ku hebat-hebat teuing amalna mah Jibril tapi kunaon disiksa keneh ku Gusti Allah kunaon atuhku aya dosana ka Allah Jibril lain ka saha ka salakina naon eta awewe keur di dunyana tara daek maturan salaki lamun keur dahar Gusti wah ya mah aing pokona mah anu kitu aya ngaji rajin lus puasa Senin Kamis tapi ulah gara-gara hablum minallah anjeun ka Gusti Allah hebat mau pohokeun kewajiban hablum minanas kanu jadi salah hade ece rek ngaji teh siapkeun heula salaki teh insya siapkeun heula ece ku ece atawa salaki balik gawe teh tungguan mantak acara isuk ulah nepi ka lohor bisi balik salaki ti kebon pamajikan kadang dege ngeusan bahaya bilang bara praktekeun menang rojab teh supaya salakina bungah ngijinan ke masih hari raja bunga poe
kajian bulan puasa Rajaban sia mah gitu. Naon bungaheun salaki teh tungguan harapan pantau mun salaki ibu datang papa gendugi kalawang jemput ku hate nu senang baritanya naha akang damang osok ketara sabodo teuing parah di dieu mah bener. Naon atuh anggeus disambut kitu terus kumaha tugas awan pamajikan teh tuluy bukaan bajuna baju dinesna kipasan atuh awakna lapan eta kesangna bari taros naon kahoyongna ocok ketala cabodot suwa kosong cenah. Deuh riweuh kolot-kolot ditanya naon atuh anggeus kolot ieu nyahoeun geus ngarti geus hideng lain hideng pengharga. Cukup berikan 3 pertanyaan terhadap suami yang pulang bekerja. Rek salakina dagang, rek salakina petani, pegawai pabrik, pokoknya manaon bae usahana balik ka imah. Cukup 3 pertanyaan. Mana? Naha akang bade ibak heula, naha akang bade emam heula, naha akang bade bobo heula. Neng mah selalu sadia ocok ketara gelo. Aturan osok na aing mah. Bilang bara salaki datang teh goda dengan lagu India. Ha ha cek salaki nasi kajol ya mah. Bukaan bajuna hamko kami securalo 8 kesangna tilme kahitam cut falo kipasan awakna hama kele hona jaen adur tumse hona jaen fas ao gale silagalo ha ha ha. Tanya salakina lain emprak praktekeun aing mah daripada ditepokan mending dipraktek. Tanya akang tos capek gawe rek ibak heula rek mam heula apa rek bobo heula siap neng mah mun ibak hoyong cai tiis cai hangat apa ngagolak sakalian teu masalah. Tanya akang habis mandi mau makan apa hari ini? Salaki ngajawab ke lagu India. Tempe digoreng, tahu dioseng, lalabuna bonteng, asin geheng. Cek pamajikan tambahan tumis kangkung dasin nage tutung gera bawa kasaung bisika buru pundung tong hilaf ngadoa Allahumma barik lana bima rozaqtana wa qina adzabannar hamko hamise nuge hello. Ampunnya layanan salaki insya supaya benar pan isro teh ibarat habluminan nas mi'raj habluminal. Lamun hayang hasil kealusan maka urusan jeung manusia kudu alus, urusan jeung Allah kudu leuwih alus. Maksudna balan alus ka Allah, alus ka makhluk Allah. Insyaallah as-salatu mi'rajul mukminin, ngalangkungan salat urang-urang bakal mi'raj ka Gusti Allah. Mi'rajna lain awak urang melesat ka luhur, tapi urang bakal dimuliakeun ku Gusti Allah. Ku Gusti Allah aqimis shalah inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar. Adegeun salat, salat bakal nyegah tina perbuatan keji, perbuatan anu munkar, anu goreng, anu tercela. Insya mudah-mudahan para jamaah khususna masyarakat Kampung Telar desana waringin karya ngayakeun rojaban poe ayeuna sing meunang magfirah rahmat kadeudeuh ti Allah Subhanahu wa taala. Ya arhamar rahimin arhamna lakal hamdu ya ma'bud lakal hamdu ya mawjud ya dzal jalali wal ikram. Allahumma shalli ala habibina wa syafi'ina wa karimina wa maulana Muhammad wa barik wa sallim wa radhiyallahu taala an kulli sahabati Rasulillah ajmain. Alhamdulillah rabbil alamin hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yu'afi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi
wajhikal karim wa li 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir lana warhamna wa'afina warzuqna. Allahumma hasil maqasidana wa balik muradana waqdi hawaijana min umuri dunya wal akhirah innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma barik lana fi syahrir rajab bis sihhati wa afiyati was salamah bis sabaina wa naharina wa masaina wal lailatina ya Hannan ya Mannan ya Dayan ya Sultan ya Dzal Jalali wal Ikram. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Laras dongkap pitulung ti Gusti Allah kalepatan datang ti kabodohan simkuring nyuhunkeun di hampura hadan Allah wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.